qasidah burdah teh tentang pujian ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkaitan dengan pesan moral atau nabi akhlak, oge nilai-nilai spiritual, sareng semangat perjuangan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu rata-rata ieu qasidah burdah sok di aoskeun dina nalika memperingati maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu qasidah burdah teh termasuk oge salah sawios sholawat anu sering dibacakan di setiap pondok pesantren. Jadi rata-rata di pondok pesantren sok ngaoskeun qasidah burdah. Amin tadakuriji ronim bidi salami mazaz dadam mu'anjaro min muklantim bidami. Itulah di atas rata-rata bed awal mah biasanya bisa hafal, ngambil kaituna ke ampanya sih ya albiah. Berarti kan kalau Muhammad dulu nila lancar, kaituna mah geus ada eling teu nyaho. Ya kulu ente kataran awalna akhirna mah teu ka mana. Nah, ieu qasidah burdah teh nyaeta disusun ku ulama ahli sufi. Ku ulama ahli sufi anu mana kacida pisan mika cinta na ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namina nyaeta Imam Busiri. Upami ningali dina ieu syair-syair qasidah burdah, ternyata ieu teh nandakeun kacintaanna Imam Busiri ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka aya pesan jang jalma-jalma anu ngaos kana kitab qasidah burdah tujuanana diantawisna ningkatkeun kecintaan urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti kecintaanana Imam Busiri nu ngaran kana ieu qasidah burdah betapa mencintainya sosok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biografi singkat mantena Imam Busiri teh nami aslina nyaeta Muhammad bin Sa'id bin Himad bin Abdullah As-Sanhaji Al-Busiri Al-Misri. Ulangi, nami lengkapna Imam Busiri nyaeta Muhammad bin Sa'id bin Himad bin Abdullah As-Sanhaji Al-Busiri Al-Misri. Anjeunna lahir di daerah Desa Dalas, nu mana Desa Dalas teh salah sawios desa di Bani Yusuf anu aya di Mesir. Anjeunna dilahirkeun dina waktos usia tahun 608 Hijriah. Mantenanana awal menghidupi atanapi ngawitan atanapi cawigna teh di tempat nu janten rahmatna. Nah geuningan ongkoh namina Muhammad bin Sa'id bin Himad bin Abdullah As-Sanhaji Al-Busiri, tapi geuningan make dinamian ku Imam Busiri ieu teh nunjuk kana hiji daerah. Jadi Al-Busiri teh ieu salah sawios tempat kelahiran mantenana.
Syekh Nawawi Al-Bantani di Banten. Ya oke sami Muhammad bin Sa'id bin Himad oke di Busiri. Nyaeta hiji tempat anu mana aya di desa Bani Yusuf di daerah Mesir. Imam Busiri wafat dina tahun 686 Hijriah. Janten kirang laku usiana Imam Busiri teh 87 tahun. Hebat usia 87 tahun. Ahli sufi anjeunna seueur ngadamel karya anu berkaitan dengan masalah akhlak. Seueur pisan karya-karya mantenana. Di antawisna karya mantenana teh aya disebut kitab Al-Hamiziyah, aya di kitab Al-Hayyah, aya di kitab Al-Daliyah, aya di kitab Qasidatul Mudriyah, aya di kitab Tahdibul Fadil Amiyah. Nah, ngan beda dari sekian kitab buku anjeunna disusun, aya hiji kitab anu memang kamasyhur sering diaos terutama di daerah Nusantara, nyaeta kitab Qasidah Burdah. Nami aslina nyaeta Al-Kawakibud Durriyah fil Madhi Khairul Bariyah. Ngan dikenalna Qasidah Burdah. Kunaon pangna Qasidah Burdah? Mungkin aya kisah disebut nami Qasidah Burdah teh naon? Ya. Nah, anjeunna Imam Busiri teh adalah nami asna Muhammad bin Sa'id bin Himad bin Abdullah As-Haji Al-Busiri teh anjeunna teh kalebet jalmi nu dilahirkeun ti keluarga nu mana keluargana kacida pisan dikacita kana ilmu. Jadi sepuhna ibu ramana teh resep milarian ilmu. Tah ieu jadi cikal bakal jang urang mun ayeuna urang beukina ilmu bil barkah mudah-mudahan budak-budak geus supaya teu oge beukina naon. Imam Busiri pun sama. Ibu ramana kalau berjami anu resep milarian kana ilmu. Dina salami mantenana ngarang kana ieu kitab Qasidah Burdah. Anjeunna teh ngadamel kana ieu kitab teh ternyata di dalam kondisi keadaan nuju teu damang. Nyaeta anjeunna nuju lumpuh. Maka aya salah sarios dina salana disebutkeun ruwiya annahu ansha'a hadhil qasidata hina asabahu falijun fastasfa'a biha ilallahi ta'ala walam manama ro'an nabi fi manamihi famasaha biyadihil mubarakati badanahu fa'ufiyah. Tayyib Imam Busiri mah hebatna salah sariosna ieu. Ruwiyah diriwayatkeun anna usahana Imam Busiri ansaha eta ngadamel membuat nunjukkeun hadil qasidata kana ieu qasidah Burdah. Hina asaba dina nalika tumiba ka itu Imam Busiri naon palijun panyawat lumpuh. Fastasfa'an terus mungkin syafaat Imam Busiri biha itu qasidah ilallahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala walam manama jeung dina sama-sama sakulem itu Imam Busiri ro'an tah ningali Imam Busiri adalah ngimpi lamun ke waktu sare ningali berarti naon ngimpi ro'an tah ngimpi itu Imam Busiri anna dia bimanamihi Kanjeng Nabi dina waktu sebelumnya Imam Busiri famasaha teras bosa. Kanjeng Nabi dia dihibupan Kanjeng Nabi al-mubarakati diberkahan badanahu kana badana Imam Busiri fa'ufiya tuluy dicagerkeun disehatkeun itu Imam Busiri. Imam Busiri teh
cinta ka Rasul. Seorang ulama, seorang ahli ilmu, nalika nuju teu damang ngadamel karya. Jadi zaman berilmu keur geuring oge nyieun karya ngarang kitab. Ari urang keman keur geuring teh boro-boro meureun begitu berhees. Boro-boro urang mah keur geuring keur cager kitu purun. Nah, boro-boro keur geuring keur cager oge. Tepur Imam Busiri ketika beliau dalam keadaan sakit ngarang karena salah salios kita qasidah burdah atau nabi disebutkan qasidah miniyah. Kunaon disebut qasidah miniyah lantaran dina ujungna rata-rata huruf mim. Amin tadakuri di jironi bidi sami mazaz tadam anjaro mim muqlatin bidami amhabbatir rihu min tilqa'i kadimatin wa awmadul baku fi dulma'i min idomi. Rata-rata ujung-ujungnya nama min, maka disebutkan qasidah miniyah. Kenapa disebut qasidah burdah? Nalika Rasul nalika Imam Busiri nuju ngarang kitab berengsek ngarang kitab mantanana salah sawios anjeunna ngarang kitab teh nyuhkeun syafaat bil barakah kumuji ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didamangkeun panyawatan beres tah 10 pasal ini na kitab qasidah burdah teh. Ya, ayat 10 pasal 5 alif nama ayat disyaratkeun ya. Al-faslul awal ayat dina alifna. Hiji dina ieu qasidah burdah teh nyaeta nyarioskeun sairan tentang cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Poin kahiji. Pasal nu kadua dina ieu kitab qasidah burdah teh nyaeta ngabahas tentang hawa nafsu. Poin katilu dina ieu kitab qasidah burdah teh ngabahas sairanana tentang pujian ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasal kaopat dina ieu qasidah burdah ngabahas tentang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasal kelima ngabahas tentang doa. Pasal ke-7 ngabahas tentang pujian Al-Qur'an. Pasal ke-6 ujian Al-Quran. Pasal ke-7 ngebahas tentang kisah Isra wal Mi'raj. Pasal ke-4 ngupas tentang jihad. Pasal ke-4 dalaman dipakai pada jam setengah kakak jam dalaman tapi kemana menit. Pasal ke-8 ngebahas istighfar, pasal ke-10 ngebahas munajat. Jadi dina ieu qasidah burdah nu Quran diaos teh aya 10 pasal nu bakal Quran dikupas. Bil barakah mudah-mudahan beres dina ngaos ieu kitab qasidah burdah sarehat sadayana manfaat ilmuna. Sapertos Imam Busiri. Imam Busiri nuju teu damang dugikeun ka ngangkit kana ieu qasidah nuju teu damang ieu teh. Dina riwayat disangkeun teu damang teh lumpuh tapi lumpuhna teh satenah badan. Jadi dalam kondisi lumpuh pananana nyata utama atau terjamaah. Maka disebut itu famasa narah setidinya beres ngangit kana ieu qasidah burdah qasidah miniyah. Imam Busiri ngimpen kasumpingan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina eta impenan Imam Busiri dipiwaran nganadongkeun karena karyana qasidah miniyah teh dipiwaran nganadongkeun ku Rasul dina impenan teh. Begitu beres dinadongkeun ti kawin amin tadakuri itu maulana sholli wa sallam dugikeun ka rengse. Begitu beres Rasulullah sallallahu alaihi wasallam famasaha biyadihil mubarakah badanahu teras teka Rasul musapkeun ka sadaya badanna Imam Busiri diusap Imam Busiri ku Rasul dina ngimpe diusap Rasul
Begitu beres diusap, Imam Busiri gugah dina mimpena karena kaget mimpen sabda Rasul. Begitu gugah ternyata Imam Busiri langsung biasa apa. Subhanallah. Inilah hebatnya. Sok cenah tuh urang ayeuna urang sholawatan sudah cager teu bisa itu. Tirakanna beda anjeunna nyerah teh ya Allah dengan saking cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kunaon atuh Bapak resep kana sholawatan? Kunaon Bapak bahagia sok make sholawatan? Urang ti Imam Busiri lain boleh ukur pinter jauh kene belum ke kerandapan cik atuh daya naik sholawatan gitu kan. Sudah itu sholawatan itu mencerdaskan kenapa pola pikir orang, diangkat orang mulina, diangkat orang jadi umatna, belah dimuna penyakit pada diri orang leugit, khususnya penyakit hati. Maka kunaon disebutkan mami muslimin qurabi baiti Nabi Muhammad SAW selingkuh. Bapak disangkakan di antaranya illa Allah Ta'ala al-wudhu wal nususo wa aynasu. Ini namanya nurunkan tensi emosi, nyadarkan diri. Kan Imam Busiri teh ngagib lagi kalayan ikhlasna luar biasa. Karena keikhlasan berarti kecintaan anu sungguh di mantanana, kecintaan anu sungguh di mantanana. Nah akhirnya Allah oge berkehendak lain jadi beda jeung urang. Nah tapi kan kieu ieu qasidah burdah antara sholawat tidak memiliki otoritas untuk menyembuhkan penyakit. Ulangi, sholawat antara qasidah burdah tidak mempunyai atau memiliki otoritas untuk menyembuhkan penyakit. Tapi sholawat jadi alasan qasidah burdah media supaya penyakit leungit. Obat apakah mempunyai otoritas tuh? Terus seperti zaman obat, baik kalah cager bagi kering. Tapi obat media supaya ngeheukeun karena penyakit. Maka atuh obatnya aya obat sifatna fisik terus dituang ku urang baik sirup, baik tablet, kapsul, aya di obat batin. Tah di beresana di antawisna ku sholawat di antawisna iku qasidah burdah. Nah, Imam Al-Bajuri anjeunna negaskeun asbahan nasu yatabarraquna biha wa yastashfi'una biha ala annal istishfa'a biha laisa istifa'an bi al-Fatihah wa innama huwa istishfa'an bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bahwa loba jalma anu ngalap berkah tina ieu qasidah burdah wa yastasbi'una biha jeung nyuhungkeun syafaat ku ieu qasidah burdah ala anal istisfa'a biha laisa istifa'an bi al-Fatihah kalayan boga prinsip jeung keyakinan bahwa minta syafaat lain kulapan-lapatna tina ieu qasidah burdah wa innama huwa istisfa'an bi Rasulillah, tapi hakikatna nyuhungkeun syafaat ngalangkungan sholawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi henteu boga otoritas nyageurkeun kana penyakit lapan-lapan anu dibaca dina ieu qasidah burdah teh sebagaimana yang disampaikan oleh Imam Al-Bajuri asbahana yatabarraquna biha nang berkah wa yastasqi'una biha ngalakukeun syafaat ala anna istifa'a dia laisa istifa'an bi al-Fatihah. Lain rek meyakini, lain rek menganggap punya otoritas, punya kemampuan pasti bahwa membaca sholawat jeung qasidah burdah pada nyageurkeun kana penyakit lain, tapi media jeung fasilitas. Ieu di antawisna keistimewaan qasidah burdah. Bahkan di kitab Az-Zubdah fi Syarhil Burdah ia dicarioskeun khud minal burdati
Kan ieu kelebihan qasidah burdah teh dibandingkeun jeung qasidah anu sanesna nyaeta aya dina cara penyusunanana secara taltil dinaoskeun raos. Itulah hebatnya di antara qasidah. Khud minal burdati waj'alha ala ainaika. Khud cokot ku anjeun minal burdati tina ieu qasidah burdah. Waj'al jeung kajadikeun anjeun hakana ieu qasidah burdah ala ainaika di hareupeun panon anjeun. Kan naon aya salah sawios aya jalma anu nuju teu damang naon soca teu ningal socana teh. Begitu teu ningal socana jadi kisahkeun dina kitab Az-Zubdah, kisah di burdah tina sarana kitab burdah. Nah, socana teh teu ningal parah lah teu ningal. Teras impen anjeunna teh dina impenna teh aya anu ngaisarahan eta jalmi supaya maca kana kitab qasidah burdah tuluy ngajadikeun ieu qasidah burdah teh di payunana gitu. Ai maca ada moal bisa dapat telinga teh ya. Dengan disimpan gitu. Ternyata kumaha nalika buka bari kulum teh dikieukeun pas bawa teh. Bukan dikikeun teh kitab HP di headset urang. Dan pas udah liur kuota geus beak itu aku sudah kieu ke kulum teh kulum teh kitab dari geureun gitu. Nah nalika buka anjeunna nyarioskeun ka Imam Al-Mawazir sawah Syekh Al-Wajir anjeunna nyarios ya qasidah burdah puji punon pujian-pujian ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta sadayana biasa ngajadikeun obat. Begitu dicatat kita kasih tahu orang. Ternyata socaan damang jadi biasa ningali. Itulah kehebatannya. Mata sholawatan itu dianggap tersabira. Dan ku Allah bibismi kita inna Allah malaikatahu yusholluna 'alan ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu terus dibayar tamatan untuk bagi sholawatan itu ariman itu. Mau wani-wani ngamin-ngamin karena sholawatan si Medan ini juga tentang ziarah beningannya. Da'anallahu zawaratil kubur. Oh Allah ngaranak ke jamaah-jamaah ziarah. Tu ngaranak zawar az-zawarat teh nyaeta segat mubalaghah hartina awewe nu loba ziarahna. Mun awewe loba di ziarah kakare teu meunang. Temenang, kurang para temenang sabab bisi ninggalkeun karena kewajiban ngaulangan jadi salaki. Aing itu masa bulan sakali ziarah nya teu naon. Teu dilana teh nu loba ziarahna eta ge awewe. Kapan cenah aya dina naon hadis nahaitukum an ziyaratil kubur fasuha. Kami cek Rasul ngalarang ka anjeun bikin ziarah kubur. Itu hadis ketika para sahabat dalam keadaan atau kaum muslim dalam keadaan kakare kaluan di zaman jahiliyah. Jadi akidahnya masih kayak rapuh. Dan keningan ujung dina eta hadis fazuruha sok anjeun kudu jarah. Ari awalna Rasul ngalarang ziarah tapi ujungna ge orang ziarah. Berarti ngalarang teh ka jamaah lemah akidahna. Aku lamun geus kuat akidah mah fazuruha sok ziarah. Mata anu lebih anggeun kana ziarah katingali lemah akidah. Kaget teh. Anu ngalarang kana ziarah berarti lemah naon? Akidah kan orang NU geus kaluar akidah. Pasakeun geus kaluar akidah. Coba tuh bid'ah beungeut siang bid'ah. Keur zaman Rasul ge beungeut siga maneh. Rasul beungeut teh siga maneh bid'ah beungeut maneh. Nah, sudah gitu. Nah, itu di antara istilahnya. Nah, kunaon pernah disebut qasidah burdah. Ia disebut qasidah burdah teh salah satu alasanna satuna kajian Syekh Ali
al-qori alasan dibalik penamaan qasidah burdah atau lagi alasan kuno di papanan namina qasidah burdah ari burdah teh kapanan jubah ada nabi selimut rasul. Jadi Imam Busiri teh diusapan tos diusap dipasihan jubah kebangsaan kebanggaan rasul, dipasihan jubah kebangsaan rasul kebanggaan rasul selimut rasul dipasihkan ke Imam Busiri. Awi kawin nama disebut teh qasidah ini yang hari rugi saya diloba gentos janten nami qasidah burdah teh salah salius elatna alasanana karena Rasul dina Imam Busiri dina waktu ngimpena sajabali usap Rasul itu diselimutan ku Rasul. Bagaimana dia bisa menjadi selimutan ku Rasul? Kayak SD gol-gol harus tidak umrah. Saya jadi anjing begitu beres ngarang qasidah burdah. Terus anjeunna ngadongkeun dugi ka rengse anjeunna ngimpen pendasar Rasul dina eta impenan Rasul miwara kaosna mah dugi ka beres sabada rengse ngaoskeun Rasul gumujeng Rasul teh seuli mesem akad bina alhamdulillah cek Rasul eta bakat dina impenan terus diusah lain bari dicubahan Imam Busiri teh begitu boga Imam Busiri langsung tos biasa apa-apa. Inilah kehebatannya orang-orang alim billah, orang-orang anu soleh. Urang majauh kene dan urang peker berusaha hayang jadi jalma anu soleh. Lain jalma berilmu, urang mah ngangker berusaha hayang jadi jalma anu berilmu. Maula ya sholli wa Sholli mungkin nurunkeun rahmat Gusti wasallim jeung kasalamatan Gusti daiman abada kalawan salawasna ala habibika kakasih Gusti khairil khalqi rupan saya makhluk kullihim tegasna sadayana makhluk salawat sinarang salam dipasikeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jami'an pansai-saena makhluk. Nah, tujuan ngaos qasidah burdah upami Imam Busiri mah nyuhungkeun syafaat ka Allah ngalangkungan sholawat qasidah burdah. Urang kumaha? Urang mah tujuan ngaos kana ieu kitab qasidah burdah teh hiji hoyong menghayati jeung memahami sejarah Rasul. Diniatan orang teh hoyong memahami menghayati sejarah Rasul. Nomor kedua sejak takdiman wa takriman ka Rasulullah sallallahu alaihi Imam Busiri begitu cinta ka Rasul. Urang oge mah nya ngajina paman orang ngaji qasidah burdah oge berarti rek tapaul ka saha ka pengarangna hoyong ningkatkeun kecintaan urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor katiluna nyaeta sejanyuhkeun berkah tina aosan-aosan sholawat burdah anu seueur khasiatna jeung seueur fadilahna. Poin kaopat nyaeta sejamu tabaah kajami-jami saleh anu ngaraos kana ieu kitab qasidah burdah karena yakin nu ngaos kana ieu kitab qasidah burdah lain urang wungkul tapi jami-jami saleh parantos dipayuge ngaraos kana ieu kitab qasidah burdah. Ieu urang teh mutabah kamana. Amin tadakuri jirani bihi salami majaz dalam anjaro
kusabab inget anjeun jironin kakakasih bidi salamin anu aya di daerah di salam mazazda nyampurkeun anjeun dam'an kana cai panon jaro anu ngeclak anu ngocor itu dam'an muklakin tina kelopak mata bidangin kalawan dibarengan ku getih. Nah kusabab anjeun inget kakasih anjeun anu aya di daerah di sana, kau campurkan air matamu dengan darah. Nah kusabab Julpa mengingat pacarnya yang ada di daerah Cigantan, saking cinta dan rindunya sampai meneteskan air mata dibarengi dengan darah. Begitu geblek kan ayo orang bogoh ka jelema natikeun kacerik barengan ku cai pamah jelema biasa sakuka cidar teuing. Ieu masalah Imam Busiri saking cinta ka Rasul mengumpamakan ternyata saking cinta sampai meneteskan air mata nu dibarengan ku naon? Ku cai pantai, ku getih. Saking berarti rinduna cintanya anak. Berarti lamun kitu mah cinta itu menyakitkan. Kenapa menyakitkan? Karena cinta sampai meneteskan darah. Dijawab dan saking bogoh, ini bukan menyakitkan tapi pengorbanan. Oh. Aduh, Gusti, ku bogoh tapi cinta. Saking cinta. Nu aya di daerah Israel, jadi di Salam teh nyaeta hiji tempat nu aya di antara kota Makkah jeung nu aya di antara kota Madinah. Nah, di restoranna huna qajarul musallimu min nafsihi sarson. Dia diceritakan kieu. Musannif itu berperan dalam dua posisi. Pertama peran sebagai penanya, yang kedua peran sebagai penjawab. Nah, hiji dua tilu opat lima genep tujuh. Nah, 8 yang meriaso sampai wa asbata. Eta kalamat sadayana teh syairan anu nyarioskeun tentang pertanyaan. Apakah karena kamu cinta terhadap kekasihmu, mengingat terhadap kekasihmu sampaikah kau meneteskan air mata yang dibarengi dengan darah? Ayo mulai jeung darah jeung cileuk. Ya Rasul ya Allah, saking cinta nata. Hiji katakan. Makanya kalimat di dia min muklatin bidani teh. Min muklat bidani di dia teh jadi anu dibarengan ku campur darah teh jadi hiji kiasan supaya menunjukkan betapa hebatnya kecintaan seorang penyair, betapa hebatnya kecintaan Imam Busiri kasaha ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengapa engkau menangis dengan mengalirkan air mata yang bercampur darah? Adakah itu pertanda bahwa engkau mengingat kekasihmu yang ada di daerah Cigantan, yang ada di daerah NTT? Ya, bukan apa dari itu pantas. Beberapa mobil nah, enak dia guys. Ya, oh yang kalian dugikan kaki itu kan, dugi kaki itu, teka budak kurangnya, teka budak kurang. Ini sampai kaki itu, mata air usah, geus cinta mata kaki dia.
Na'am sarote kuman abwa fa'arraqani wal hubbu yang talibul ladadi bil alami. Ternyata kalau sudah bilang cinta semuanya itu tidak ada yang lebay. Eleh ya. Nah, itu pertanyaan kan? Apakah karena kamu mengingat kekasihmu yang ada di daerah di sana, kamu sampai meneteskan air mata? Nah, aja terjadi sama dia ke kamu aja. Kau masih bener kamu aja. Oh, ibu sini pada kasahan cerita. Kalau suci tanah kurang, diputus buka buku coblehnya turun. Gila. Mau cinta kalau sudah kayak gila. Lagi, Risma. Amhabatir rihumin qaidah tadi soal apa? Naon arrihu angin min tilqai kadimatin ti arah daerah Kadimah. Ari Kadimah teh hiji ngaran menuju ke kota Makkah. Wa awwadho jeung tinggal burica naon albarku kilat fitul ma'i dina waktu penting min idomin di daerah idom. Atawa kusabab ngagelembugna angin berhembusna angin di daerah Kadimah nepi ke anjeun ceurik di barengan kuncai getih teh hiji maha musabab ingat gitu kan, atau musabab aya angin anu datang di daerah Kadimah. Maksud di daerah Kadimah teh kumaha? Ieu angin teh mun diumpamakeun ieu angin teh berhembus nanti belah kulon. Duh, ieu angin datang di belah kulon. Ingat di daerah kulon teh aya kabogo. Kusabab angin yang berhembus ka urang di belah kulon tapi keur kainget ka saha? Ka kabogona. Beda kabogona aya di mana? Di kulon atas yang itu. Wa awal kubil dunma ingin idomi nya kitu deui jeung kusabab ngaborelatna benta kilat ngaborelatna kilat di daerah Idom dina waktu penting siga kilau di urang mah jadi umpamakeun itu tinggal dikit, aduh si gemerlapan kilat, wah jerepet gitu mah, siga naon katanya kilat, siga kura-kura ninja nah, begitu bergemerlapan, si korlatan naon kilat di daerah Ciberem. Jadi ingat yang di Ciberem teh aya kabogoh urang. Mutarina mah teu inget dia kaca ka kabogoh. Dan begitu aya kilat daerah Ciberem jadi ingat mereka kabogoh. Nah, bikin kaki itu kusal anjeun ingat karena jadi kabogoh hingga rela meneteskan air mata yang dibarengi dengan darah. Mun ka Rasul banyak pantes. Hari ka Idris lah ketipu. Bergemerlapan kayak gitu. Nah, iya teh sebagai kelanjutan tina syair pertama amin tadaku rijin. Jadi
mun tadinya angin tada kuriji mah kusawab ingin menjadi kakasih atau kusawab karena ada angin datang di belah mana? Di belah mana? Kadimah kulon. Abang dicontohkan karena kulon di kanan kulon daerah Kadimah. Kita dicontohkan di urang mah gampang. Berarti siapinnya juga bawa orang kulon. Hah? Oh, Peri, kan kulon Singaparna mah. Benar enggak Singaparna di belah mana? Kulon, ai Peri tadi dia. Ai Singaparna di belah kulon, di benar. Langsung ingat kalau kulon lain. Kacau, per tobat. Nah, dina poin ieu itu nunjuk ke betapa besarnya kecintaan Imam Busiri. Cinta kakang jeung Nabi Muhammad SAW dugikeun ka anjeunna ngalukis ngalangkungan syair-syair karena Imam Busiri itu kalau ahli sastra jago karena puisina, jago merangkai katana, maka ulah heran lamun tema ayeuna kalimat-kalimatna nepikeun ka angin yang berhembus kan di daerah Kadimah nerpa ka urang-urang keur cici keur udud torojol angin di belah waduh inget ka bohong urang di belah kulon deuh gitu kan atau urang keur cici tiba-tiba aya kilat di daerah Cibeuk jadi ingat ka kamu. Nah ieu teh betapa besarna menandakan Imam Busiri kecintaan ka saha? Ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu luar biasa. Entar kurang muslim semua kata-katakan